Tapi nu paling istimewa Gusti Allah teh ngamimitian ayatna eta ku bintang. Wan najmi idza hawa, demi bintang ketika terbenam teka tingali ku lubuk panon, teka deuleu ku mata, tapi kok dipake ku Gusti Allah. Sumpah teh sembarangan Gusti Allah teh. Dina Al-Qur'an make sumpah wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Lantaran dek nyaritakeun kaistimewaan Kangjeng Nabi, make sumpah nage wan najmi, demi bintang. Nu kadeuleu ku urang bintang teh laletik. Kok pake sumpah sih ku Gusti Allah? Ternyata begitu ku urang dikaji dina ilmu falak, ahli astronomi mendeteksi ternyata bintang jumlahna aya 30 miliar. Eta teh kakarak di galaksi urang Bima Sakti, sedangkan jumlah galaksi aya 500.000 galaksi. Bintang anu terdekat jeung bumi eta jarakna adalah 4 tahun cahaya, sekitar 23 triliun mil. Saluhureun eta aya bintang ngaranna bintang Arcturus. Saluhureun eta aya bintang-bintang mega. Eta bintang teh kira-kira 14 tahun cahaya. Kemudian aya bintang deui nu 50 tahun cahaya, aya anu 100 tahun cahaya. Urang geus jelas nyaho aya bintang Andromeda, eta adalah 1 juta cahaya. Masih keneh loba keneh bintang. Oh, horenganan. Iyalah nu bakal dilalui ku Kangjeng Nabi teh. Mantap Kangjeng Nabi dibahasakeun dina eta Al-Qur'an wan najmi. Mun tadi dibahasakeun demi bintang. Lantaran bintang eta nuduhkeun tidak, Kangjeng Nabi leuwih tibatan bintang nuduhkeunana. Nu mantak wan najmi idza hawa, demi Kangjeng Nabi nulir teu beda seperti bintang idza hawa, di mana-mana lenyap tina pangdeuleu panon, naik dibawa ku Kangjeng malaikat Jibril menghadap Gusti Allah jeung sopralna. Sanajan diperdebatkeun nu jelas Kangjeng Nabi teh naik ka Sidratil Muntaha. Tidinya lah Kangjeng Nabi istimewa dibandingkeun jeung planet-planet anu lain teh nanaonan. Jeung kautamaan Kangjeng Nabi eta kakarak jarakna hungkul. Lamun urang nyaritakeun kekuatan cahaya bintang, kekuatan cahaya bintang teh aya anu 23 kali lipeteun bumi, lipeteun matahari. Aya anu 30 lipeteun cahaya matahari. Aya anu 100 kali lipeteun cahaya matahari kekuatan panasna. Bahkan aya nu 500.000 kali lipat kekuatan cahaya panon poe. Koreng teu sambarangan Gusti Allah dina Al-Qur'an wan najmi idza hawa, demi Kangjeng Nabi nulir teu beda jeung bintang anu nuduhkeun ka umat. Karasa ku urang pituduhna malam ieu geus dicaritakeun ti awal tepi ka akhir. Luar biasa Kangjeng Nabi teh. Mantak maudallah sahibukum mamagawat sasar teu kaliru Kangjeng Nabi teh. Da Kangjeng Nabi mawa ma yang tiku anil hawa teu pernah nyarita timbul tina hawa nafsu. In huwa illa wahyul yuha, kecuali wahyu. Kangjeng Nabi ditahekeun teh sakumaha tadi linuriyahu min ayatina, bukti henteu nyata. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, Kanjeng ningali kana ayat-ayat kebesaran Gusti Allah. Kunaon eta? Ku beningna hati. Lain Kanjeng Nabi bae. Umatna di mana bening bisa ningali ka Gusti Allah ku mata hate, di akhirat bisa ningali ka Gusti Allah ku mata ieu. Lamun para aulia Allah geus deuleu ka Gusti Allah kana kebesaran Gusti Allah ku mata hate, lantaran beningna hate. Nala sakumaha Kangjeng Nabi. Nah, Kangjeng Nabi teh imimiti berangkat Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa naik ka luhur ka Sidratil Muntaha. Dedeleuan Kangjeng Nabi sebagai ayat-ayat Gusti Allah anu luar biasa
geus didardirkeun ku Imam Dardir. Di Bukhari geus nyata, di Muslim geus nyata, uraian ulama ngajelaskeun uraian ucapan Kangjeng Nabi jelas.